Wah, keur masa kalapa heh. Beneran teuing. Ngeukeur ya. Duh, aing butuh kalapa heh. Mir. Dah, oh, pamajikan ieu jang Kalapa. jang ieu jang pake ieu mah pamajikan. Kolot ieu bener kalapa kolot ieu mah. Ah, karuhan tapi dah. Kolot. Heeh, kolot ieu dah. Yang santenan teh. Heeh, santen pamit pamajikan saya pan main nang dua-dua nah. Ya ini naon pamajikan perasakan. Bangsakan heeh. Wawayahan juga. Wayahan. Wah, aing butuh heh kalapa hiji bae tuh. Atuh dah yang hiji nah, dua-dua nah. Di pulangan geus sabaraha ieu hargana? Hah? Di pulangan hiji bae. Mau dijual? Hah? Mau dijual? Urusnya nama mau dijual ya teh ka sawah. Eh, ka sawah hayang ka sawah mah. Aing sejauh-jauh ya neangan kalapa hiji ieu kagok keur nyantem pamajikan. Heeh, pamajikan saya nyaut juga. Hah? Pamajikan saya nyaut. Atuh mah eta dua geus hiji ewang ieu ieu. Ulang aja. Moal, mau bikin moal. Hah? Moal. Oke, mau bikin kumaha? Moal, mau bikin ieu. Hah? Mau bikin ieu. Atuh nya mah meuli deui. Oh, meuli aja, meuli aja. Jauh meuli ka sawah. Sawah, sawah. Mana? Ya, mau sih kalapa aing hiji bae. Kalapa kolot, kasesetnya nih bener. Jama edan, jama kelo, jama edan. Kelo. Oh, jama edan, dasar jama kelo. Edan mah. Jama edan. Kelo jama edan.